Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Wa qala mu'alif wa nafa'na bi ulumihim ajmain. Halaman 8 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qauluhu jeung ari dauhan ki musannif. Wa abna'u jeung ari lapad abna'u jam'u ibnun eta jamana lapad ibnun. Wa jeung ari itu ibnu teh atpul khosi eta atap khos anu tangtuk alal ami natepan kana umum li'annahum kana sa'nya itu abna dakhiluna eta anu kaasup kabeh fi umumi qaulihi dina umumna dauhan ki musannif wal ali jeung deui lapad ali ala hati qaulihi ta'ala natepan kana pelenggeran Allah ta'ala hafidu ala sholawati wa sholatil wusta. Wallahu alam bimurad. Hafidu kudu ngaraksa aranjeun kabeh ala sholawati kana pirang-pirang sholat wa sholawatil wusta jeung kana sholat asar. Wal muradu jeung ari anu dimaksud bi abnaihi sallallahu alaihi wasallam kalawan lapad kalawan pirang-pirang putra Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jami'u auladihi eta sakabeh putrana Kangjeng Nabi wa hafidatihi jeung deui pirang-pirang incuna Kangjeng Nabi ilan kirodil alami nepikeun ka beakna pirang-pirang alam walam yabqa jeung teu tumattep al-ana dina waktu ayeuna naon hibdatun pirang-pirang putukna Kangjeng Nabi ila min Fatimati Zahra angin ti Siti Fatimatu Zahra radhiyallahu anha. Amin. Walaisa jeung teu aya pi banatihi dina pirang-pirang putrana itu Kangjeng Nabi sahaman jalma aqaba anu maot ya si man ilal batulu angin ti Siti Fatimah al batul tobat anu alus naonana uman ibuna wa aban jeung ramana wa fi hadisin jeung eta tetep dina hadis innalikulin ari lapad innalikulin nabiyyin yen sanyana eta tetep pikeun saban-saban nabi aban ari bapa asobatan anu ngeunaan yan tamuna anu ngahubungkeun kabeh ilaiha kana itu asobah ila walada Fatimah angin putrana Siti Fatimah Paana mangkasanya kami waliyuhum eta walina itu walad Fatimah wa asobatuhum jeung asobahna itu walad Fatimah wa hum jeung ari itu walad teh itrati eta turunan kami saur Kangjeng Nabi kuliku anu didamal itu itrati mintinati tinasaripati kaula wailun ari kacilakaan lil mukadzibina eta tetep pikeun jalma anu ngabohongkeun bipadlihim kalawan kaunggulanana itu walad atawa itrati man arisaning jalma ahaba eta mika cinta ieu si man hun ka itu itrati ahaba maka mika cinta hu ka itu si man saha Allahu taala Gusti Allah taala wa man jeung arisaning jalma abgodo ata mika bendu itu si man hum ka itu itrati abgodo tah mika bendu hu ka itu si man saha Allahu taala Gusti Allah taala. Aku Abi Bahar tah tina ieu Abi Bahar ge. Insyaallah. Baheula jeung Abi di ditu. Waladi demidat nafsi ari diri kuring biadihi eta tetep aya dina kakawasaana itu ladi. La yabudu tepati-pati ambek itu si man ahlal baitika para habaib. Sa'adun hiji jalma ila kataba angin bakal ngajongklokeun huka itu si man sa'allah Gusti Allah finari dina neraka. Ulah mek ka abi ge ulah. Di Branu. Di Bidoi pantas di Bidoi. Wa fihi bi wahid. Wa fihi jeung eta tetep dina hadis An Umar radhiyallahu taala anhu bari katampi ti Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu marfu'an hadis marfu kullu
nasababi kasarnya kasar gitu nih. ari saban-saban silsilah wa nasabin jeung saban-saban turunan yan qatiu eta narima pegat itu kulun yaumal kiamati dina poe kiamah mahola henteu kosong naon hasabi silsilah kuring wa nasabi jeung turunan kuring wa kulu bani unsa jeung ari saban-saban bani unsa asobatuhum eta ari asobana itu bani unsa li abihim eta pikeun pirang-pirang bapana itu bani unsa mahola henteu kosong saha waladu Fatimah putrana Siti Fatimah pa ini mangka sanyana kuring anak tegasna mah kuring abuhum eta bapana itu walad wa asobatuhum jeung asobahna itu walad sumakola teras ngadawuh sa'ana dimuki nadim rahimahumullah Amin. wa ba'da hamdi jeung dina sabada muji kuring pahaka tah kudu nyokot anjeun Mang Cepi sahihei dulur kuring mandu matan kana kitab anu dinadomkeun tupidu anu maedahkeun itu mandu mah pinikahi dina nikah tah mulai di ieu mesina sakare disadakeun Kala parantos ngadawuh sama saha jadi sama saha jamaatun ulama loba min ahli ilmi anu tetap di ahli ilmu hiya ari itu hamdi teh pasul hitobi eta pasal hitob alladhi anu utia anu didatangkeun kana itu ladi anu ngadatangkeun kana itu ladi sa Daud alaihi salam Kangjeng Nabi Daud alaihi salam intaha saep dauhan musannif wa talapa jeung diihtilafkeun pi awal iman dina mimitina jalma takalama anu nyarita itu si iman biha kana itu hamdi wal asharu jeung ari anu masyhur annahu eta yen sanyana itu awaluman Daud alaihi salam eta Kangjeng Nabi Daud alaihi salam anu mimiti muji wa kana jeung parantos buktos sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yastamalu eta migawai Kangjeng Nabi hakana itu hamdi pi hutbihi dina hutbahna Kangjeng Nabi wa ghairi hajeng salianti itu hutbah wahya jeung ari itu hamdi teh kalimatun eta hiji kalimat yutia anu didatangkeun naon biha itu kalimat lil intiqali pikeun pindah min aslubi tina pirang-pirang jalan ila akhirin nepi ka anu sejen wa takunu jeung bukti itu hamdi ma amma eta tetep sarta nalapan amma wa bawa biduniha jeung kalawan teu nama kitu amma ba'du kama sapertikeun perkara guna anu aya dina ieu bab aya wa ba'da ma tegasna mah dina sabadana perkara takodama anu narima ti heula itu emak minal basmalati tina nyaritakeun basmalah wa hamdalati jeung hamdalah wa sholati jeung sholawat ala nabi ka Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pahaka mangka kudu nyokot anjeun Mang Cepi ya sohi hai babaturan kula Siap, Bib. aya pahut dados nama kudu nyokot Mang Cepi ya sohi hai babaturanku pasohi mangka ari lapan sohi teh munadi murham eta munadi murham ala iskoti harfi nidai netepan kana ngagugurkeun harap nida jadi dipiceun yakna wa qauluhu jeung dawuhan kinadi mandumatun anu dinadomkeun ae arju jatun tegas nama anu dinadomkeun make bahar rojaj kumaha wajana teh guys arud tupidu anu maedahkeun itu bahar pinikahi dina nikah ae pi hukuki zaujaini tegas nama dina pirang-pirang hakna salaki pamajikan wa ma jeung perkara ya ta'ala ku anu cuman teu itu ma bidalika kalawan itu zaujen min adabi duhuli tina pirang-pirang adaban-adaban engkuk wal walimati jeung walimah wal wati jeung oho-oho wa kaifihi jeung tata carana itu oho-oho sektor detiknya wa walida